lain eta aing mah bapak naonnya eta Iqbal gitunya anu gogorowokan masalah buruh gitu apa kumaha eta teh atuh bapak geus bareng-bareng jeung Pak Dedi Pak atuh gotong royong ulah sok aduh ulah sok pencitraan naon ka Pak Dedi teh sebut pencitraan wae atuh naon Pak pencitraan teh aing mah teu ngarti aing anu ngartina ge lamun sia sebagai pemimpin buruhnya tah gotong royong we jeung Pak Dedi atuh teu kudu nyebutkeun pencitraan karoplok sia mah jelema pinter tapi sia mah anjing sia mah pinterna kabalinger goblok ah teu pararantes teuing sia mah jadi pamimpin anjing ah geus we eureun atuh jadi pamimpin teh aya hoream mah euy hoream gabung maksud aing teh kudu gabung atuh jeung pemimpin nu sejen lain palah silih hujat pencitraan naon sia mah koplok wah cek aing ge naon mata ngopi anjing ngopi heula atuh mun geus ngopi mah sia teh tenang meureun pikiran jadi kalem ngariung gitu jeung pimpinan nu sejen teh sok ayeuna arang kumaha buruh teh kitu atuh lain anjing pencitraan waduk pencitraan gua ti dituna anjing pencitraan aya ge citra keur ngulas-ngulas eta beungeut